Siap. Paslon ari ieu hiji pasal an-najasatu ari pirang-pirang najis salah suneta aya 3 mughaladhatun tegasna kahiji najis mughaladhah wa mukhafafatun jeung kadua najis mukhafafah wa mutawassitatun jeung katilu najis mutawassithah. Al mughaladhatu ari najis mughaladhah najasatul qalbi eta najis anjing wal khinjiri jeung bagong wa farqin ahadihima jeung cabang salah sahijina najis anjing jeung bagong. Wal mukhafafatu jeung kadua najis mukhafafah baulus wabihi eta cai budak alladzi anu lam yatam anu can barang dahar wairo labanin salian ti cai susu walam yablug bari can tepi al haulaini kana umur 2 tahun. Wal mutawassitatu jeung ari najis mutawassitah sahirin najasati eta sasesana pirang-pirang najis. Aya pasal najis bahwa najis teh aya 3 kahiji najis mughaladhah kadua najis mukhafafah katilu najis mutawassithah. Nomor kahiji najis mughaladhah teh najis anjing jeung babi jeung cabang salah anjing jeung babi. Nomor kadua najis mukhafafah eta cai budak lalaki anu can barang dahar naon-naon kecuali cai susu induna bari can tepi karena umur 2 tahun. Nomor katilu najis mutawassithah eta sasesana pirang-pirang najis.